Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yudhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidu'ai Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa baligna ramadana. Amin ya rabbal alamin. Faqala Allahu ta'ala fil qur'anil azim bawasraku laqailin a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Shadaqallahu al-'adzim al-ayah. Pengurus DKM Al-Ihwan Noko Pribadas Dipi hormat Ibu, Bapak, ahli pengawasan, mingonan, anu kubedas dipihormat, muna budi, para muda-mudi, anu sami-sami hadir di tempat anu kubedas dipihormat, para ustad, anu sami-sami, anu sok ngawuruk di majelis talim, anu kubedas dipihormat. Langgung dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puja sareng puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu alhamdulillah urang sadayana dina siang ieu tiasa riungkempel di makom anu mulia ieu majlis taklim. Nyaeta dina raga milari ilmu pangawasan mingonan anu dipatalikeun sareng peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat sareng salam mudah-mudahan limpah curahkeun ka junjungan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka sahabatna, tabiin tabiin, nutrumut ka anjeunna, mudah-mudahan urang sadayana dangkan umat ka ku anjeunna nu ka yaumul kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, para bapak ahli pengawasan sadayana, alhamdulillah urang sadayana teh sareung kembali dieu. Mudah-mudahan langkahna para ibu, para bapak sinjati amal kasayan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Simkuring di dieu bade nyebatan rupi-rupi acara anu bade dugikeun dina pangaosan sinareng peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina waktos ieu. Dupi acara acarana nyaeta nu kahiji pembukaan, nu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an sinareng shalawatna, nu katilu sambutan, nu kaopat acara pangaosan uraian hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salajengna nyaeta doa sinareng tutup. Para ibu bapak di pengawasan sadayana, mangga urang sami-sami acara ieu urang bukaku awasan basmalah sadaya sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan acara tikawit kahir aya dina kalancaran sareng mudah-mudahan urang di tempat kenging rahmat sareng magfirat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Acara salajengna nyaeta pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an sinareng shalawatna nu abade diaoskeun ku Ibu Enom. Kanjeuna pribados ngaturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatahan mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك ما تقدم من ذنبك وما وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى sallallahu alaihi wasallam sareng sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
minhul buduru mislahu husni kama ra'ayna qatu ya wajah sururi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring ngaturkeun nuhun panatos parantos ngaoskeun aya si Al-Qur'an sareng shalawatna. Mudah-mudahan kuangsan aya si Al-Qur'an khususna kanggo anjeunna umumna urang sadaya nu ngopingkeun mudah-mudahan sing tambah kaimanan katakuan urang sadayana sehingga urang ing rahmat sareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Kuasaan shalawatna mudah-mudahan urang sadayana sing kaing sapal udma di yaumah kiamat ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Kanggo acara salajengna nyaeta acara sambutan dupi sambutan ieu bade dugikeun ku atasnami eta ketua DKM Masjid Al Ihwan ka anjeunna pribadi ngaturana. Alhamdulillah turun hujan para bapak para ibu, mudah-mudahan segala rupi doa anu ku urang dipanjatkeun dikabul ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hapunten Pak Ajengan, alhamdulillah Pak Ajengan pangantos aya di makom pribados ieu badai nyangem atas nami DKM. Aya tilu anu badai diuningakeun kapala wargi sadayana dina sambutan ieu anu kahiji ngahaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos ngiring ulubiung nyukseskeun kana ieu acara bantosan artosna, bantosan tuanganana, bantosan tanagina, bantosan emutanana, bantosan doana. Mudah-mudahan segala rupi kasalehan para bapak, para ibu dicatat ku Gusti Allah janten amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu kaduana DKM bade nguningakeun yen werehna di DKM teh ieu teh aya dua kegiatan, kegiatan jangka pendek sidarang jangka panjang. Anu jangka pendekna sakumaha kauninga pangaosan mingguanan, sabtuan, terus aya deui namihan ieu teh tapi masih kene skala kecil da alit ieu mah picung teh da alit. Ya paling sabaraha jalmi kitu ningiringna teh. Nge aya deui awrodan dina wengi Jumaah. Alhamdulillah aya, mudah-mudahan trasnami gitu, mudah-mudahan trasnami. Kunaon teh ka kaum tebih teuing saurna teh. Jadi kaum ge mun aya nya panana kaum ge aya wengi Jumaah teh. Tebih teuing nya tos di dieu cenah ngayakeun gitu. Janten awrodan malam Jumaat. Tras aya deui malam Ahad, mah albar janji gitu, sepatos anu neme albar janji supados terbiasa mohon urang teh nya ngawaskeun syair-syair kamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malihan mah ku paajangan ateh osok disindiran kieu seueur paajangan ateh
atuh anu aranom cina berjanji teh tekenging nini nini wae gitu kan. Mun eta teh atos dicalukan ku abi teh gitu nate anu anu aranom teh. Namung panginten teu acan kersaeun gitu panana gitu. Janten mudah-mudahan seiring waktos janten kersaeun. Janten anu aranom teu acan resepeun gitu panjangan aya panginten gitu. Janten ieu teh masih alhamdulillah aya mamah nong sareng sanesna panginten kadang musuantana suanten nini-nini pangintennya sadayana ge gitu. Janten teu acan panginten aya sapalina gina janten masih kena salit anu anomna mudah-mudahan kapayeuna tiasa gitu. Terus kanggo jangka panjang ieu teh di DKM Alihwan aya acara hoyong ditaekeun ieu wangunan persis sapertos rencanana Masjid Ageung Jami Nurul Iman gitu. Tapi ieu mah sakala alit itu mah sakala ageung gitu. Anu biasa ditagihanana ieu teh masih keneh orang picung janten samingon sakali dina dinten Jumat dipicung janten orang picung mah dobel tiap mingon teh ibu ka kaum ongkoh kadie ongkoh wios si kabieu teh ieu mah jangka panjang teh janten insyaallah itu heula anu derna teh janten ieu mah jangka panjang ieu teh ngawitanna tos lami ngawitan tos lami ieu teh tikawit April 2001 April 2001 ayeuna atos Februari atos Maret janten atos kana 11 sasi gitu. Ayeuna teh nu terkumpul teh 5.300.000 sekian. Tepatna mah 5.367.000 ayeuna teh. Dugi ka Februari teh Maret mah teu acan. Februari teu acan pangintenna. Februari teh acan dugi ka Januari. Dugi ka Januari teh 5.367.000. Tah ka para bapak, para ibu di samping misalkan kanggo Masjid Ageung mangga bilih bade misalkan dobel gitu misalkan eta mah saridona tiasa ka ibu ecin disangakeun artosna gitu. Mudah-mudahan jantan ceng celengan para bapak para ibu dicatat jantan amal soleh amin ya Allah ya rabbal alamin. Informasi anu katilu pangitan ieu mah kanggo anu masih kene aranom mata napi ibu-ibu ge mudah-mudahan aya anu eksis wirehna ieu teh sadaya aktivitas DKM ieu teh ngaosna teras misalkan acara sepotos kieu ieu insyaallah teras-terasan direkam teras-terasan diabadikeun di channel YouTube namina ngabilih misalkan bade ditingali ayeuna kuno aranom ari ku ibu-ibu mah teh nyaranak HP ibu-ibu mah gitu ibu-ibu mah paling senengna ningali gopi dina antep ingat kanu anu anom mangga ieu mah ditingali werehna di Al Ihwan teh atos diabadikeun didokumentasikeun setiap pangaosan-pangaosan nami channelna Ceramah Sunda Al Ihwan sadaya pangaosan anu pangaosan-pangaosan mingonan disimpan di Ceramah Sunda Al Ihwan mudah-mudahan aya barokahna kanggo ditingali eta ku sadayana henteu ku urang ngumpul ku Jawa Barat atanapi ku sadunia anu ngartos kana bahasa Sunda gitu anu ngartos kana bahasa Sunda alhamdulillah osok ningali arsip rekaman pangawasan eta gitu di YouTube Ceramah Sunda Al Ihwan sakitu anu tiasa diuniakeun ti DKM sakali deui ngahaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos kulan anu parantos masihan kanggo kalancaran ieu acara mudah-mudahan sakali deui mudah-mudahan dicatat ku Gusti Allah janten amal soleh amin ya Allah ya rabbal alamin hatur nuhun kana patasanana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih lembut hujan. Ngaturkeun nuhun ka Ketua DKM anu parantos masihan sambutanna ka urang sadayana. Para ibu, para bapak di pangaosan sadayana, kanggo acara salajengna nyaeta acara pokok pangaosan Urayan hikmah diisrokeun sareng dimirajkeunana junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
anu bade didugikeun ku Bapak ku guru urang sadayana Al Mukarrom Bapak Jengan A.A. Permana. Mangga sadayana para ibu siapkeun manahna emutanana kangupingkeun naon-naon bade dugikeun ku Bapak Jengan. Simkuri mangang haturanan kamantana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun fusikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus Masjid Al-Ihwan anu kusim kuring dihormat, para sepuh, para bapak, para ibu, jamaah Masjid Al-Ihwan anu sami-sami dihormat kusim kuring, mudah-mudahan sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Puji syukur rangsangkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersaning kudrat irobat patmantena urang sadaya tiasa riungkempel dina makom anu mulia ieu. Mudah-mudahan riungan urang sadayana sing janten sababiah kana lungsurna magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwasalam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalbet umat anjeuna anu kenging syafaatna. Para bapak paribu rahmatkeun simkuring, alhamdulillah urang sadayana dina dinten ayeuna pangintem Sabtu tiasa ngalaksanakeun salah sawios kajiban urang ilmu anu ditalikeun kana urang rasa mahabbah ka Kangjeng Nabi Muhammad oge rasa ore urang sadayana dina raga ngahirupkeun sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab Kangjeng Nabi ngadawuh dina hadisna, man ahya sunnati inda fasadinnas falahu ajru mi'atu syahidin. Pidau Kangjeng Nabi, sajalma anu ngahirupkeun sunnah kami nalika ruksakna manusia, maka pikeun eta jalma teh ganjaran 100 jalma anu syahid. Para ibu, bapak, alhamdulillah teu bosen di ngawitan di Masjid At-Taqwa teras nguriling dugi kamari di Masjid Jamin ka ayeuna. Ieu mudah-mudahan urang sadayana singkas lebat ngahirup-hirup sunnah Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab ku kieu urang sadayana menang ilmu oge leuleus na hate urang sadayana, sehingga urang isin sieun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Namung panginten para ibu, para bapak hapunten, upami simkuring dieu dina tempat nerangkeun ka ketua DKM, nerangkeun Mas Rajabiah panginten da parantos saep rajaban mah, supados urang lebih mantep, urang bae hapunten, urang bahas nyaeta masalah Ramadan. Supados urang dina waktosna parantos siap di ilmuan mah, insyaallah begitu datang Ramadan teh urang bener-bener ngalaksanakeun naon
sapumaha anu dikedahkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan naon anu bade diuningakeun ku simkuring dina ieu tempat sing janten ilmu khususna kanggo simkuring kanggo para bapak para ibu utamina naon anu ku urang dipundut ku Allah ka Allah subhanahu wa taala kahiji diberkahan dina Rojab Sya'ban didugikeun kana Ramadan. Mudah-mudahan urang sadayana diijabah ku Allah utamina dina waktu Ramadan puasa urang sing janten kahiji rahmat magfirah katiluna pembebasan diri urang tina api neraka. Upami ningali para bapak para ibu sadayana, ieu teh hadis Rasulullah SAW jarang kabaca dina pangosan-pangosan bilih teh ama ibu bapak hoyong uninga dina kitab naon dina kitab Tanbihul Ghafilin. Basana kieu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anausami anabi salam. Katampit Ibnu Abbas anjeuna muga ridho Allah ka Ibnu Abbas sareng ka Abbasna. Anahu sami'a Nabi sesalam Ibnu Abbas nguping jang pipi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pidauh Kangjeng Nabi basana kieu Bu. Yaqulu nyarios Kangjeng Nabi innal jannata latubakhru. Jadi surga teh disengitan watu jayanu sareng dipapaesan. Pidahu Kangjeng Nabi surga disengitan jeng dipapaesan minal hauli ilal haul ti awal tahun dugi ka akhir tahun. Utamina eta surga disengitan jeng dipapaesan teh liduhuli Ramadona karena bulan lasukna bulan Ramadan. Jadi ibu tong aneh lamun teh mah urang sadayana masjidnya lamun teh mah paku para bapak geuningan di mana rek Ramadan mah masjid sok dinaonan sok di kasepan di gelisan. Tayeuh teh Allah subhanahu wa taala Kangjeng Nabi lewat Kangjeng Nabi bahwa surga ge di awal tahun ke akhir tahun teh dihiasi disengitan karena asupna bulan Ramadan. Paidakan awletarin di mana sahur Kangjeng Nabi di mana aya awal lailah wengian bulan Ramadan teh habatihun mintal til arsi. Jadi niup nebak angin anu eta angin teh datangna tina hanapun aras. Bertiup angin di mana angin teh datangna tina hanareup aras. Yuqalu laha musiroh. Disebut eta angin teh bu angin musiroh. Saparantosna nebak angin tianapkeun aras teras disebut angin musyirah patas pikul asjalil jannah. Jadi dang daunan surga teh ibu bersuara wahakil masori'i sareng pigelangan daun-daun pintu surga teh bersuara ku ditebakna ku angin anu nyeta ti aras musyirah teh daun-daun nu aya tatangkal dina surga teh jeung pigelangan daun-daun pintu surga teh bersuara sehingga kaluarna eta suara teh jang pipih payus maulidake toninun di kuping karena eta naon suara daun-daun surga jeung pigelangan surga teh toninun. Toni nun teh suara merdu na suara merdu
anu suara merdu teh anu can pernah ngadengi jalma anu pernah ngadengi. Yeuh lamun teh mah urang cik suara naon anu merdu aina di alam dunia. Ah, maka eta naon? Eta daun-daun surga teras pigeulangan pintu-pintu daun surga naon? Pagesekan kaluar suara-suara anu eta suara teh anu ka kupingna teh merdu nu can pernah jalma ngadengi kana eta suara. Ah, kulantaran kitu bu nya. Ah, saparantosna kitu ah sana minuk payatabirhul. Saur kanjeng Nabi patabaroju maka kalaluar pirang-pirang bidadari. Sabab bidadari ngupingkeun kana suara anu naon merdu keluar. Sehingga eta bidadari teh calalik dina balai-balai surga, Bu. Ah, calik bidadari teh dina naon? Dina balai-balai surga. Payuna dina teras naon ngagero eta naon bidadari teh ngagero kumaha basana hal min khotibin cek bidadari teh ngagero naha aya anu naon anu ngalamar bu sababiahna bulan Ramadan eta bidadari teh ka Allah nyarios naha aya anu ngalamar ka kami. Hal min khotibin ilallah ayan ngalamar ka kami ka Allah subhanahu wa ta'ala supaya Allah payujawijullahu minna Allah ngawinkan ka khotib minna ti abdi sadaya bakat kunaon bakat rindu na bidadari asup bulan Ramadan sehingga eta bidadari hayang dikawinkan ka jalma anu puasa dina bulan Ramadan. Ah, saparontosna kitu eta bidadari teh bu tah nyeros deui kamarikat ya Ridwan maha dihilailah he malaikat Ridwan ieu peuting teh peutingan naon atuh merdu suara nu can pernah kami nguping ieu teh peutingan naon. Malaikat nyarios payu jibuhuna teras naon eta malaikat Ridwan teh penjaga surga teh bu naon ngaja jawab labaika kami nyubandanan ka anjeun ah ya horeun hasian he nu pangsaena wajah ieu wengian teh wengian awal bulan Ramadan. Hei anu pangsaena bentuk bu bidadari teh bahwa naon rupina teh pangsaena bentuk bahkan dina hiji hadis lamun teh ama ibu pananganna hiji panangan eta bidadari bakuwu dinaon dikaluarkeun ka alam dunia maka alam dunia bakal caang ku satu pananganna bidadari eta naon eta bidadari nyaros ka malaikat Ridwan bakat ku naon nguping suara nu merdu ieu teh malem naon atuh Ridwan ceuk malaikat Ridwan ngajawab kami nyumbananan bahwa ieu teh malamna awal lailat awalna Ramadan ieu teh malman ka hijina bulan Ramadan. Saparantosna kitu ibu sanggeusna disebatkeun malam naon awalna Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala nyarios ya Ridwan hei malaikat Ridwan hei malaikat penjaga surga bu Ridwan tanya ibtah abwawal jinan bukakan pirang-pirang pintu surga liso imina piken jama-jama anu naon puasa. Jadi dina bulan Ramadan mah bu surga-surga
pintu-pintu surga anu dalapan teh sadayana ge dibukakeun perintah Allah Subhanahu wa taala pikeun jalmi anu puasa dina bulan. Maka aya dina hadis geuna al jannatu mustaqotun bi arba'in apa? Naparin. Surga dicawiskeun pikeun opat golongan. Kahiji talil Qur'an. Kahiji surga teh dicawiskeun pikeun jalma nu sok maca Qur'an. Maka keur urang sadayana oh, anu biasa teras tingkatkeun nu tara biasa ge dina bulan Ramadan mah wayahna buka Al-Qur'an. Kaduana wahapidul lisan. Kadua teh surga teh dicawiskeun pikeun jalma anu naon? Taraksa lisan. Ah, lisan kade lisan urang. Kedari naon? Dijaga. Katiluna wamut imiljian jamanu sekmesihan katua. Maka di urang ya bu, geningan di masjid-masjid di kota mah sanes di masjid wungkul bu, geus galib teh di jalan-jalan ge geus disiapkeun nyaeta naon? Kanggo taji dina rangka bahasa Rasul jama nu sok masihan ka jalma anu puasa teh cawisanana surgana Allah Subhanahu. Kaopatna jalma nu puasa dina bulan Ramadan. Jalma nu puasa dina bulan Ramadan. Tah ieu perintah Allah surga anu sadayana dalapan teh dibukakeun pikeun jalma anu puasa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala nyarios ka malaikat naon? Ka malaikat Malik, ya Malik. Ablik Abwabal Jahim, he malaikat Malik, konci pirang-pirang neraka. Sadayana neraka dina waktu bulan Ramadan mah sadayana ku Allah dikoncian lewat perintah Allah ka malaikat penjaga neraka, kanyeta malaikat Malik. Nah, dikoncian. Naon sababna? Sabab ngahormat keur jalma-jalma anu puasa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ti umat Kangjeng Nabi Muhammad. Wa yaqulu sareng nyarios Allah Subhanahu wa taala, ya Jibril, ya Jibril, ihbit ilal ardi. Jibril, cek Allah anjeun wayahna kedah lungsur ka bumi. Pasobit bardota sayatin talian pirang-pirang setan teh Jibril. Wagolihim sareng belenggu setan-setan teh. Kalawan belenggu. Sabarosna di talian dibelenggu ikdipihim Jibril. Babet-babetkeun eta setan ka mana? Ka tengah lautan supaya eta naon? Eta setan layup sidu teu bisa ngaruksak ala ummati habibi Muhammadin sallam kana puasana umat kekasih kami nyaeta umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi Bu, istimewa na bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala kahiji merintah ka malaikat Ridwan penjaga surga dibukakeun pirang-pirang pintu surga. Allah merintah ka malaikat penjaga neraka, neraka supaya dikoncian. Teras naon? Allah merintah ka malaikat Jibril supaya turun ka bumi ka hiji nalian pirang-pirang setan, ngabelenggu setan, sanggeus dibelenggu eta setan dibabet-babetkeun ku malaikat Jibril ka mana? Ka tengah lautan supaya eta setan teu bisa ngaruksak kana puasana umat kekasih kami nyeta umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Iya Bu, nu kedah digaris kurang
Payakulul Ta'ala, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ngadawuh dina tiap wengi dina bulan Ramadan teh tilu kali, Bu. Allah teh kade urang sing paham. Dina bulan Ramadan urang gunakeun kesempatan pidauh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah dina tiap wengi Ramadan ngagero Allah tilu kali. Kahiji geroan Allah Subhanahu Wa Ta'ala wangian kahiji nyaeta pidauh Allah Subhanahu Wa Ta'ala hal min sa'ilin fa'utiyahu su'alahu. Kahiji cik Allah Subhanahu Wa Ta'ala naha aya jalma anu menta ka kami, maka kami bakal masihan kana pamentana eta jalma. Keur urang sadayana dina bulan Ramadan kade urang ulah cicingeun, Ibu. Allah dina tiap wengi Allah ngagero cek Allah aya kitu anu menta ka kami, maka kami bakal masihan kana eta pamentana jalma. Hoyong urang, Bu, dicumponan ku Allah. Maka lewat bulan Ramadan sabab ke keterangana bahwa Ramadan teh nyaeta hiji bulan anu diijabahna doa ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kahiji urang seueurkeun menta ka Allah Subhanahu kantenan bunya ayeuna urang keur situasi naon keur siwati ayeuna naon dina kasulitan kewajiban urang seueur teras naon keperluan urang seueur sedengkeun naon ayeuna situasi urang naon keur naon kirang naon kirang keur sulit, maka urang teu kenging putus harapan, teu kenging putus asa diaya dina bulan anu naon anu satu bulan anu dimulyakeun di mana pidauh Allah sok naha aya anu menta ka kami, maka kami bakal menta bakal mere kana naon anu dipenta ku eta jalma. Bahkan Ibu sadayana yeusin kuring naon maca hadis urang sadayana seueur pisan kewajibannya bunya salat jeung sabang taat teras urang sepihan kapeluan ceuk Kanjeng Nabi wayahna umat kami loba naon kewajiban jeung sabangsana teras kepuan jeung sabangsana wayahna ceuk Kanjeng Nabi sing sobar sing sobar sing sobar kami geus nungguan di talaga kami. Insyaallah jalma anu naon taat ka Allah, jalma anu naon ngalaksana pirang kewajiban tuluy naon keperluan na kacida loba jeung kekurangan. Insyaallah kuayana sobar diantosan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di talaga Kausar. Mudah-mudahan urang sadaya sing kalebet jalmi anu ditunggu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kembali, Bu. Kahiji urang teh naon? Cek Allah teh hal min sa'ilin. Na aya anu menta ka kami, kami bakal maparin kana eta naon pamen. Osok Bu menta tara. Tah kantenan dina bulan Ramadan mah tingkatkeun menta ka Allah Subhanahu. Dalamun menta ka jelema mah kumineng minteng manaon? Bosen meureun ceuk ieu teh. Nah, si laing eueuh ka era hayo bae naon? Menta ka kami. Allah mah naon? Resepeun lamun tema Allah sering dipenta ku hambana. Hiji. Kade dina bulan Ramadan urang seueurkeun menta ka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nomor kaduana. Hal minta ibin fa'atuba alaih cek Allah naha aya jalma anu tobat dina ieu malam teh dina ieu bulan teh lamun teh mah aya anu jauh tobat fa'atuba alaih maka kami bakal nampi kana tobatna eta jalma. Maka
bulan Ramadan teh disebut sasi pengampunan magfirah, sasi pengampu. Maka seueurkeun ku urang naon tobat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Doana teh naon Bu dinganna? Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu'an. Ah, etanya sok seueurkeun doa eta. Atan Nabi Acin Abi Marek doa naon? Doa Nabi Adam sabab dina keterangan Nabi Adam atan Nabi cek sapalima doa Nabi Khidir. Sajalma nu maca doa Nabi Adam atan Nabi Khidir maka bakal dihapus sakabeh dosana. Allahumma inni astagfiruka min kulli dzanbin tubtu ilaika min husuma udtubihi. Wastagfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsin wa lam upilaka bihi. Wastagfiruka min kulli amalin aradtu bi wajhaka fahulatuhu. Wastagfiruka min kulli nikmatin an'amta biha fasta'antu bi ala ma'siyatika. Wastagfiruka ya alima ghaibi wasyadati min kudamin. Ataitu pidia inai wasiwadin pima iwalin wa ya mangga eta sami doa doa nya eta doa doa nyuhunkeun pangampur ra tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Ah naon abi marek ngomong doa naon sayyidul istighfar. Sabab sajalma anu maca enjing-enjing sayyidul istighfar tiu kali sonten teras bada maghrib di mana maut dahwal jannah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastatatu a'udzu bika min syarri ma sanatu abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu ubidan bi fagfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Enjing-enjing tilu uihan sonten tilu uihan insyaallah dina hadis saukang teu nabi daholal jannaka maka bakal asup eta jalma kana surga. Jadi si emut Bu kaiji urang teh dina bulan Ramadan teh kaiji seurkeun naon nyuhunkeun ka Allah. Sabab sajalma nyuhunkeun ka Allah dina bulan Ramadan janji Allah kami bakal masihan ka eta jalma. Sama merubadon teh dina katerengan sasi anu diijabahna do. Kadua hal minta ibin. Nah ayah jalan tobat maka orang seurkeun tobat ke Allah Subhanahu. Sabab Allah bakal nampi kana eta tobatna jal. Nomor katilu hal min mustagfirin. Nah aya jalma anu menta pangampura ka kami fa agbirulahu maka kami bakal ngahampura ka eta jal. Maka urang seueurkeun istighfar dina bulan Ramadan ti antawisna Allahumma innaka karim tuibul afwa fa'fu anna atanapi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfiru wa atubu. Sabab dina riyadul jannah begitu lungsur ayat Al-Qur'an ida jaa nasrullahi wal fath waratan nasadulun dina usia kangjeng nabi upami telepat mah 35 hari Ibnu Abbas ditaros para sahabat begitu lungsur ayat eta sadayana bingah kecuali naon sahabat Abu Bakar nangis anjeuna ditaros para sahabat Abu Bakar kunaon
salira nangis sabab ieu teh makom bunga Islam parantos naon terbuka putuh kota Mekah. Sadayana para soal bunga salira nangis. Nah, dibejakeun ku naon ku Abu Bakar bahwa ieu teh nyaeta alamat caketna naon ajalna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina begitu lungsur eta ayat, maka Rasul nyeurkeun dina ruku jeung sujudna subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma firli. Teras istighfarna subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim astagfirullah wa atubu ilaih. Dina riul jannah sajalma nu nyeurkeun eta tasbih, maka eta tasbih bakal di gantungkeun dina aras. Insyaallah eta tasbih bakal ngajaga keur jalma nu macana tina kamasiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ceurkeun sakali deui. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim astagfirullah wa atuubu ilaihi. Eta sabada rungsur eta Rasul nyeurkeun dina ruku sujud subhanakallah wa bihamdika Allahumma firi jeung nyeurkeun bacaan eta. Ah, jadi tilu perkara kara kada diseurkeun kurang kahiji nyuhunkeun ka Allah, kadua tobat ka Allah, katilu nyuhunkeun pangampura ka Allah subhanahu. Nah, sumayunadi. Ah, tuh aya nu ngagero malaikat. Basana kieu ceuk sa malaikat teh. Man yukidol malia goreul adum. Hey, sok saha jalma nu rek ngahutangkeun. Nu rek nganjukeun eta jalma almalia kalu maha kaya. Sa jalma nu rek ngahutangkeun ka sa kanu maha kaya saan maha kaya Allah subhanahu gorol adum anu tepernah teu aya Allah mah nya jalma anu beunghar di alam dunia pasti bakal kakeunaan ku naon ku teu aya naon sababna cek ku Allah benda na dimatikeun maka naon maka eta naon maka eta jalma sanajan kasebut cek urang beunghar maka eta hartana moal berjalan ku Allah teu diberjalan. Tasa jalma nu nganyukeun ka Allah bahwa Allah anu maha kaya. Allah nu teu pernah leuweuh. Ah. Allah anu naon maha kaya? Al-Wafi goreul adum. Allah teh nu nyumponan kana pangabutuh aranjeun. Bahwa Allah teu ngadolim ka aranjeun ka makhlukna. Allah teu ngadolim. Ah, maka di dinya wa inna ta'ala fi kulli yaumin. Allah dina tiap peuting teh bu tiap peting Ramadan Allah ngamerdekakeun 1 juta hamba Allah nu eta 1 juta teh wajib kana neraka. Hebatna ieu bulan Ramadan, mulyana bulan Ramadan. Satu malam Allah ngamerdekakeun ka jalma nyaeta 1 juta jalma hamba Allah umat Muhammad diperdekakeun dibebaskeun tina api neraka. Nu mana eta jalma teh wajib asup kana api neraka. Kakeur urang sadayana kada ibunya dina bulan Ramadan teh sing neres-neres naon ngalaksanakeun naon bulan Ramadan. Nah, puasa dina bulan Ramadan. Dina tiap pungi Allah, dina poe Allah. Bulan Ramadan Allah naon? Ah, ngamerdekakeun 1 juta. Nyaeta naon? 1 juta hamba Allah anu eta naon? 1 juta teh wajib asup kana neraka jeung wajib meunangna adab Allah subhanahu. Kumaha cenah lamun teh mah naon wengian jumaah? Benten deui patuh. Lamun wengian jumaah keistimewaanana Allah bakal ngamerdekakeun dina wengian jumaah mah nu tadi mah naon?
satu poe dina waktu buka teh 1 juta diperdekakan dina wengian Jumaah 1 jam Allah ngamerdekakan kajalma anu puasa 1 juta dina 1 jam setiap tahun setiap jam ku Allah diperdekakan jalma dina wengian Jumaah mah 1 juta nu eta 1 juta teh wajib menang adab Allah anu eta jalma teh wajib asup kana naon neraka na Allah subhanahu kumaha lamun akhir naon akhir Ramadan nah tanapi kumaha di naon kaiji dina naon awal wengian kadua dina wengian Jumaah nah akhir Ramadan mah Allah ngamerdekakeun sabing bilangan di ngawitan 1 Ramadan sampai habis Ramadan ku Allah diperdekakeun nah sadayana teh naon nu wajib asup kana seuneuna paida kana Lailatul Qadri tah di mana aya wengian Lailatul Qadar mah Bu Ya'murullahu Ta'ala Jibril Allah merintah ka malaikat Jibril malaikat Jibril teh pikab gabatin dina naon dina arak-arakan mina malaikati dina wengian Lailatul Qadar mah Allah merintah ka malaikat supaya turun mawa arak-arakan malaikat ka bumi jeung dina eta malaikat Jibril teh liwaun ahdoro bendera anu hejo tuluin payar kuju ala dohir kabah eta bendera anu hejo teh ditancepkeun ku malaikat di tengah-tengah kabah lungsur bu maka ciri-cirina cenanya lamun Lailatul Qadar mah tingali enjing-enjing teh sok naon haleum teh lungsurna dijawab ku ieu mah lungsurna malaikat Jibril jeung arak-arakan pirang-pirang malaikat ka bumi bu lungsur tah eta malaikat moal bendera hejo tuluy eta bendera hejo teh ditancepkeun di tengah-tengah Ka'bah walau si tumi'atu janahin malaikat Jibril teh ngagaduhan 600 janjang nya matak ieu naon malaikat ningalikeun bentuk malaikat Jibril asina jang pipih dina waktu Isra Miraj di langit upami tepat mah malaikat di langit kagenap malaikat Jibril ningalikeun aslina kaunaon ka Kanjeng Nabi bahwa malaikat Jibril teh nyaeta naon ngagaduhan 600 jang anu 2 janjang bu pidau Kanjeng Nabi eta 2 janjang tara dibeberkeun kecuali eta naon 2 janjang teh dibeberkeunana dina wengian Lailatul Qadar begitu eta naon malaikat ngabeberkeun 2 janjang na dina wengian Lailatul Qadar maka 2 janjang malaikat Jibril minuhan ka masrik jeung magrib ti wetan jeung ka kulon teh bu ti masrik ka kulon teh ka naon magrib teh ka pinuhan ku 2 eta janjang malaikat Jibril dibeberkeun dina bulan naon bu Lailatul Qadar bulan Ramadan Paya pasu Jibril maka naon mutus malaikat Jibril pi adil umah. Ka ieu umah ka jama-jama anu puasa payu salimuna tah bu. Dina wengian Lailatul Qadar Jibril bakal jeung malaikat bakal naon nyamasian salam keur jalma anu qoimin. Jalma anu salat. Malaikat Jibril jeung malaikat-malaikat sanesna maca naon? Salam ngabagegeakeun, ngabagjakeun keur jalma anu salat, qoidin anu diuk, musolin keur dakirin anu dikir. Bahkan malaikat sadayana wayuh sopihunahum. Naon? Sasalaman ka eta jalma anu diuk,
jaman nantung nu sholat nu dikir bahkan ngaminan kana doa-doana jama-jama anu kuat sehingga bijilna pak paidato al-fajr di mana bijil naon fajar nada jibril alaihissalam ngaguru malaikat jibril ya masyar malaikat teh golongan malaikat arohil ahohil kembali cek sa cek malaikat teh jibril kembali ke sini cek malaikatnya para malaikat teh ngadawuh bayakulna ya jibril masun allahu hei jibril naon anu parantos dipidamal ku Allah pikeun jalma jama anu naon anu puasa pikeun jalma anu naon puasa dina bulan Ramadan ceuk eta naon ceuk eta malaikat Jibril bayakulu inna wa ta'ala ngadawuh Allah subhanahu wa ta'ala nya eta Allah teh naon ningali ka jalma anu puasa teh jeung ngahampura Allah ka jalma anu puasa wago paro ngahampura Allah ka jaman bosa kecuali ku nu moal ditingali ku Allah nu moal dihampura ku Allah teh opat golongan kade bisi urang termasuk salah sahijina naon jaman opat golongan nu moal naon ditingali ku Al nu moal dihampura ku Al mana nu opat golongan ke kaiji minul khomri wayahna jalma nu ngalanggengkeun kana arak mah wayahna eta jalma teh moal ditingali ku Allah moal dihampura ku Allah subhanahu kade ibu bilih teh mah urang caroge urang budak urang leukeun kana nginum arak wayah nah jaman gitu mah mual ditingali ku Allah mual dihampura ku Allah subhanahu kaduana wa'akul walidaini jama nunga nyeri indung wayah nah pikeun jama anu naon nganya nyeri indung bapa mah wayah nah dina naon dina poean jaja eta jalma moal ditingali ku Allah moal naon moal di naon moal di dina poean naon dina poean Ramadan moal naon moal dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala pikeun jalma anu naon nganya nyeri ka Allah subhan ka indung rahmat bahkan dina hadis mah nya Rasul naon naik ka hiji amin kadua naik katingkat deui peku amin katilu deui amin para sahabat kaget Gusti Rasul cenah naon abdi mah teu pernah naon nguping dina waktu Rasul aya naon naik kana mimbar teh ka hiji amin kadua amin katilu amin na aya naon Rasul ceuk naon ceuk malaikat ceuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hei sahabat kami tadi asongkeun ku malaikat Jibril jalma anu naon anu lebet puasa tuluy puasa beak teu dihampura dosana maka eta jalma teh anu rugi nu cilaka ceuk saha ceuk Jibril ku Rasul diaminan Jibril anu masum tina dosa nyaeta Kangjeng Muhammad anu mustajab doana maka jama lamun Ramadan tuluy beak Ramadan teu dihampura pangrugi-rugina jalma naudzubillahi min mudah-mudahan bu urang sadayana Ramadan nu ayeuna bu sing janten Ramadan anu naon rahmat magfirah pembebasan tina api kaduana Rasul naon amin deui kaduana jalma anu dicarioskeun kami di mana disebut kami eta jalma teh temaca solawat Muhammad dibaca nama kami tuluy temaca solawat eta jalma rugi Rasul katiluna naon jalma numangihan ibu Rama
atanapi mangihan salah sahiji hirupna ibu atamira mana tuluy eta teu bisa gawe sae kanu janten ibu Rama atanapi salah sahijina mangka cilaka eta jalma naudzubillahi min maka keur jalma anu naon jalma anu doraka ka indung Rama ka ibu Rama wayah na moal ditinggali ku Allah moal meunang pangampurana Allah subhanahu keur Ramadan mah urang pamitia mah naon gaduh kene ibu Rama urang sadayana sok ibu Ramanya urang sadayana geuningan sok naon paku nya ari bulan Ramadan mah sa awalna teh seueur naon jaloh eta teh naon ieu hadis bu. Teu aya ibu Rama urang geus teu aya berarti urang naon sampeureun doakeun urang sok ngabring geuningnya dina naon dina rek naon akhir hari Saban teh ngarabringnya tingali dina naon di Jakarta dina naon dina makam-makam anu naon di karokanya geuningan nepi ka payung bangsa naon kembang di kayu ah lamun teh mah aya sok pisan. Dah yakin bu, inum urang bapak urang mah lain naon, lain hayang dipasihan. Ku didatangan anage ngerasa naon, ngerasa bunga, ngerasa naon atoh. Wayahna, jaman nunganya nyeri kain mungrama mah muang kehing pamurwa Allah subhanahu. Nomer katiluna jalma anu naon, jalma anu muari tinggali ku Allah teh, jalma anu menang pamurwa. Wakoti urrohmi jalma anu megatkeun barai kata kapungkur mah geuningannya keur naon keur masih keun naon kalau urangnya rantang teh nya bulan saban teh nya di mana Cicitatah ka mana ka Leuwi Seeng ka mana ka Cicitatah ka kamana ka Ciputi ka Sukahaji ka inaon ayeuna mah nu gaibna teh urang teh pagu nya ieu ge tah geuning aya naon ayeuna hiburan aya ieu aya eta teh hadisna keun urang teh naon dina raga mah pagulan Ramadan man pariha bidul Ramadan daholal haromahul ho jasa dualan nar maka Allah ngaramkeun jasana kana naon naraka matak di urang teh sok aya naon puasa teh pagu ka mana cenah yeuh wah ka Batu Mahpar ka mana bungahan teh ya alhamdulillah masih masjid ka ieu mah ngayakeun jeung pinya tah bungahan teh aya nya tah nu leungit teh di urang teh naon tah rantang nepungkeun ieu mah geus leungit aya rantang muntah geus naon geus rantang ieu teh aya namanya geuningan tinon ti tongoh mah nya ditongoh di kaler daratang ka emak teh naon burdak ieu teh mohon abi teh rek naon aya teh Ramadan naon abi teh nyuhunkeun ieu nya hatur rumayan mah teu sae ieu teh naon ngan ukur naon ngan ukur besengek buncis geus nya matak naon payu buncis teh ka bungkur mah nya rek naon rek Ramadan teh nya nah iya dah rame rantang teh nya da sim kuring ge ka bungkur mah di piwarang kunaon ku kolote ka mana jig cina tuh ka ditu ka Sukahaji ka Ciputri ka mana ka Singaparna Ciputri ka Resan nya lah keluarga Paubing ka Sukahaji Haji Linta da bungah dipare duit teh da kebreto mah 100 perak tiluan teh dibertah cenah keur maneh 100 ewang paku menikat bunga ngan ayeuna mah neng osok ka Haji Tara ayeuna mah naon geus eueuh eta teh bunya nah pada gensok urang teh naon nya ah tah sok aya keun deui naon sambungan bini teh mah naon bini teh mah urang bajaran sok sambungkeun deui nomor ka opatna
nu moal ditingali jeung moal beunang pangampura teh musahin. Tah, jalma musahin teh kila ya Rasulullah. Wa minal musahin wa wa musorim yakni alladhi la yatakamu ahohu poko salsatin jalma nu teu ngomong ka dulurna saluhureun tilu hari. Was pedah naon begitu awan Ramadan budak lan ngomong nya budak lanjeungna teh alhamdulillah dede abi mah geus dipangmeulikeun baju keur lebaran ku si mamah teh. Nah naonan teh kadenge ku naonna indungna teh da teu ngomong-ngomong ka ieu teh naon tilu hari wayahna jalma nu kitu moal kenging naon pangampura. Sagara da di Ramadan mah bakunya. Heeh, keur naon? Keur rada naon? Rada naik pangabutuh tanya Bu. Kan yakin dina hadis nu kapur tadi atawa ku ama pakuhu bahwa Ramadan teh bulan ditambahna rezeki mukmin. Lah sabab bapana budak bulan-bulan biasa mah teu kabeli kolor, dina Ramadan mah lain kolor wungkul ti mimiti peci jeung naon. Nabi kasembak nih teh kabeli alhamdulillah. Ya. Tah ieu kade jalma anu naon? Anu teu nyarita pedah naon? Pedah kapilaan keur lebaran, pedah cek dari budak mah nya. Da budak mah sekolah teh. Nya alhamdulillah kue kaleng geus kapinuhan, kerer 20 siki geus ka kerera, geus kapinuhan. Kadene ku indungna keur mak teu can boga naon-naon. Baon baeun we nya. Tilu hari kade nya komo agenya ka bapa anaknya Pak tuh nyenang batur mah geus naon kue kaleng geus naon geus pinuh baju geus ieu kade nya cik atuh naon panunung cik aya kahayang wae raha gaji 13 teh nya bahi mamah ka naon Pak Haji Iyas eh samutut ka sahakina tilu hari kade wayahna nu kitu teh naon. Nah moal kenging pangampura Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, tah di mana aya naon? Paida kana Lailatul Fitri. Di mana aya wengian fitri manong? Ta eta teh sumiat til kalatah Lailatul Jaijah. Wengian fitri mah jang pipih disebutna teh wengian penganugrahan. Wengian naon? Wengian penganugerahan Allah bakal naon masian anugerah naon sababna Bu. Ah disebut penganugerahan. Ah wengian Allah murbakeun karena naon pirang-pirang naon nu beunghar nu maha kaya Allah. Mere ka jaman puasa teh Bu. Paingkat di mana aya naon enjing-enjingna fitri teh ya basu maka Allah ngutus ka malaikat Jibril ka saban-saban tempat Indonesia kabeh negara lungsur jeung malaikat-malaikat ka bumi teras naon yakumuna narangtung ala apa isukak di naon lolong-lorong di jalan-jalan di gang-gang teh malaikat teh bu naon malaikat teh naon araya di gang-gang-gang nya tah di gang-gangna teh na tah ceuk naon nyarita eta malaikat teh nya nyekuak ngagero kalawan naon geroan nu nguping kana naon kana eta panguka panggerona malaikat teh sakabeh makhluk nu diciptakeun ku Allah Subhanahu kecuali nu moal ngadengek teh jin jeung manusia. Ceuk eta malaikat payakuluna ya umat Muhammad, he umat Muhammad uruju keluar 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 keranjang teh keluar keluar ka mana keluar teh ka luar teh kemana kemana uruju. Nah keluar teh ila robil karim ka pangeran anu bageur anu mulia yutil jajila Allah bakal masihan anu makaya ka jalma jalma nya wa yaghfiru dan basar Allah ngampura kana dosa anu gede. Nah, di mana peda baroju tuli naon? Masyarakat manusia kala luar ka tempat musola na nyeta ibu teh kanon. Ka dieu tah ka anur para bapak ka masjid jami
Allah nyarios yakulu jalla jalalu ka malaikat, ya malaikati majajung ajir cek Allah cik naon ganjaran anu buburuh di mana beres naon ngalaksanakeun buburuh. Nah, matak bu di mana naon di mana berangna subuh na naon subuh na poya naon lebaran teh kudu pabalap balap menuju naon masjid keur ade Bu Nenty licik lamun teh mah nyirian ninit naon nyirian sajadah subuh na dituna tuluy balik heula kade teu kaci nya teu kenging neng kade sok we wayahna sok wayana hayang geunang naon hayang meunang kamulyaan ti Allah mah wagiru balap teh urang teh naon ulang nguruskeun bae hayo naon sabab nu ka Bandungan ku urang timimiti ye timimiti magrib nu karaos sepuh cimkuri nebi ka ayeuna nu diuruskeun teh nganaon teu sare batur matakbir ieu mah naon nu diuruskeun naon heueuh dahareun keur isuk kudu wagiru balap ka naon jid paheula-heula sabab kamulyaan teh naon tah ceuk naon ceuk naon ceuk malaikat kaluar-kaluar anjeun ka naon ka pangeran anu mulia masian Allah anu maha kaya ngampura kana dosa anu gede di mana eta masyarakat manusia keluar kana tempat salatna menuju id ya qul ja Allah jalalahu ka malaikatna he malaikat naon anu pantesna pikeun jalma anu geus buburuh ting meunang migawe kana naon amalna cek malaikat ilahuna sayidana jajahu antua piahu ajrohu cek malaikat ya Allah gusti teh kedah naon nyumponan kana naon kana buruhanana eta jama anu bubu buruh cek Allah ka malaikat kieu basana bu ngadawu Allah fa inni usidukum hey malaikat kami nyaksikeun ka anjeun nyaksikeun kami ka anjeun ya malaikati ini qad ja'atu sabahum kami geus ngajadilkeun kana ganjaranana eta jam puasa dina puasana dina bulan Ramadan ngadegna salatna dina bulan Ramadan tarawehna dina bulan Ramadan ridho kami jeung pangampura ka hoyong ridho na Allah bu hoyong pangampura na Allah puasa kade sing leres nya jaga naon jaga nya eta syarat jeung rukuna jaga pabatalana puasa kade urang kesempatan urang mempeng urang dipasihan kesempatan ku Allah mudah-mudahan urang nu dipanjatkeun bariklana Rojab Saban dugikeun Ramadan mudah-mudahan urang didugikeun Ramadan dina bulan Ramadan urang tiasa ibadah puasa saleresna mudah-mudahan nu dicek Rasul bahwa Ramadan dibagi tilu bagian rahmat magfirah itkum minanar mudah-mudahan kapimulik urang sadaya bahwa Allah nah menyaksikeun ka malaikat kaiji bakal naon masihan ridho na Allah jeung pangampuran Allah teras Allah ngadau ya ibadi saluni bawa ijati wa jalali latas aluni fil yaum se'an lidikum baduniakum ila atetukum karebu dina eta keriungan urang kenaon geur saat acan sholat id urang menta ka Allah urusan dunia urusan agama janji Allah jalma nu menta dina waktu keur salat id ku Allah bakal dicumponan. Catnya nya takbir urang teh nya pantes metak urang keur naon keur merayakan kemenangan teh sabab naon? Sabab naon? Sabab dina waktu lebaran teh urang teh keur naon geus perang melawan naon? Merawat hawa hanaman da setan mah ku Allah dinaon.
sangsang berat tekan cek naon cek rasul teh begitu perang dina naon rojana min jadil askurina jadil akbar abdi perang tina naon jihad analitik jihad ak hawa nafsu tahmu begitu kosong mah hawa nafsu teh babari naon nah naik matak di mana lamun aya nu nyarita geuningannya nyarita kasar ka urang nyarita goreng ka urang dina hadis basana teh ini doban kunaon kulam ibtida buja ini laso imun hadis eta dua taukid digunakeun ini kahiji naon nun taukid sakila kadua lam ibtida mujalakoh ini laso imun kami yakin nu puasa sabab dina puasa puncak naon nafsu keur kosong babari naon babari nafsu karenya keur urang sadayana kade urang kesempatan dina bulan Ramadan urang naon urang sambut urang kaiji dina hadis man pariha bidul Ramadan haromalu jasa dualan diron sajalma anu baungah ku lebetna bulan Ramadan maka haram jasadna karena neraka sok urang aina geus mualami deui ibu aina teh geus naon nyerenek aina teh bulan Ramadan sok rek di masjid-masjid di bumi urang bungahkeun urang gunung biasa lamun kiamah kur jeung deri urang teh nya rek Ramadan mah taekeun ibunya bapana teh cenah ka pasar pak bungahkeun rek naon bulan Ramadan nah ina keur urang sadayana kade dina bulan Ramadan kahiji dina naon dina hadis nu di ataqwa mah seueurkeun opat perkara kahiji naon maca la ilaha illallah kadua naon sono nyaeta istighfar sabab kudua naon kudua eta perkara teh nyaeta urang bakal naon bakal dibebaskeun tina api neraka tur urang butuh nu dua perkara teh naon dua perkara deui seurkeun naon menta sur kaopatna urang sing dijauhkeun tina maka dina riyadul jannah aya doana bu sajalma anu menta surga tilu pihan maka ceuk surga teh ya Allah lebetkeun eta jalma ka surga dina riyadul jannah tanbihul gopilin dina kitab bidan musanes aya sajalma anu nyarios kieu inni as'alukal jannah tiluihan maka surga nyarios ya Allah asupkeun eta jalma kana surga sajalma anu nyuhunkeun ditebihkeun kana neraka ceuk jalma Allahumma inni astajiruka minanar tiluihan ceuk neraka ya Allah jauhkeun eta jalma tina api maka seueurkeun doa eta kahiji la ilaha illallah muhammadur rasul kadua seueurkeun istighfar katiluna urang seueurkeun nyuhunkeun surga kaopat seueurkeun urang naon tebikeun tina api nah, lu biasa urang Allahumma ini as'alukal jannah mah biasana nganukur sapoe teh tilu kali dina subuh dina Ramadan mah sing seueurkeun lu biasa Allahumma ini astajiru kami anar tilu ngankur tilu tilu kali sadinten sapengi teh dina Ramadan mah sing seueurkeun sabab bahasa Rasul aksiru min arba'i isolin cenah ceksa cek Rasul teh dina hadisna seueurkeun nyaeta naon opat perkara nu opat perkara teh kahiji nyaeta naon khoslatay turduna bihima
dua perkara bakal ngaridokeun ka Allah, nyaeta maca la ilaha illallah jeung istighfar ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nu dua perkara anjeun bakal butuh karena eta dua perkara, kahiji seueurkeun nyuhunkeun surga, kadua seueurkeun nyuhunkeun ditebihkeun tina api. Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma inni astajiruka minan nar. Seueurkeun kahijina la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kaduana istighfar tadi, astagfirullahaladzim, Allahumma innaka aku karim tuhibbul afwa fa'fu amin. Atanapi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfirullah wa atubu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu syarima sonatu abu ulaka binikmatika alaya wa abu ubidambi pagbiri fa innahu la yagfiru eta tamihan deui teu ieu teh. Oh, diri tamihan kene ayak kene hadis ieu teh. Nah, mudah-mudahan dunya urang sadayana sakali deui ku Allah mudah-mudahan diberkahan tojan saban dugi ke Ramadan, urang biasa ngalaksanakeun ibadah puasa, mudah-mudahan urang seueurkeun maos Quran, jaga lisan urang, seueurkeun urang masihan katuangan sekecil apa katuangan, sanajan sargotan ukur dina naon hadis tadi kamari mah nya, sanajan sainuman seung pipih maka eta jama bakal bebas tina api neraka. Sok nya di masjid-masjid tuna gaduh urang rekor mah ukur dua dua sikina bawa ka masjid bari naon bisi era mah urang naon keur lowong masjid tuna nya ini urang empat sabab naon ngalap barokah dina bulan Ramadan nya sureukeun menta Allah, menta tobat ka Allah, menta pangumpura ka Allah subhanahu. Jauhan opat perkara, kahiji minum arak, kadua nganyeri ka indung bapak, katilu megatkeun kabarayaan ka opat teu ngomong naon tilu. Mudah-mudahan urang sadayana sing kenging barokah magfirah oge dibebaskeun ti mereka. Oge mudah-mudahan urang tamina ku Allah didugikeun bari sehat. Kakirangan kamun hapunten sim kuring ngabahas dina Ramadan margi lamun dina mah Rajab mah da geus dibahas ku para ajengan. Mudah-mudahan ku ayana ieu di pembahasan urang reres-reres dina datangna bulan Ramadan. Kakirangan hapun kakangguan hapunten urang utuh kosan. Billahi taufik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu acar sarjumnya nyata pembacaan Quran. Video ia beredi pimpin beberapa ajengan anak yang anak kandungnya di luar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad.
wasallim wa radhiyallahu ta'ala anqli sahabati raja jemain amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillah hamdai wa fi ni'am yuqafi umazidah rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi lijal karim wa adhimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaqa wa antal musta'an wala haula wala quwata illa billahil alil adzim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka solah amrina kulli rabbana dhalamna anfusana faghfir lana fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta faghfir lana warhamna innaka antat tawwabur rahim rabbij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a Allahumma adhibil ba'sa rabbana si isfi antas syafi la syifaa illa syifaa'uka syifaa'an la yughadiru saqama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin as'alukal ijabah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Acara peringatan Isra Mi'raj di Kawin Kahil alhamdulillah ayeuna kalancaran. Mangga urang ngaosakeun sarengan kaosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bahwa acara ieu aya seueur kalepatan anu leuwih mun para ibu. Mangga urang tutup wae ku macaan shalawat sesarengan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Muhammadin illadhi. Ya.